Naon? 7. Heeh. Loba amat. Coba geura tarkib hayang ngadenge aing nanti tanu 2. Labdiatun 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 labdiatan labdiatin. Geus dibaca labdiatun wajah ka awal jadi badal tina miatin. Miatun. Miatun. Kudu ropa alamat ropana doma dohir. Dibaca labdiatun wajah kadua jadi maf'ul mutlak. Jadi maf'ul mutlak deh jadi khobar. Jadi khobar mubtada mahdhuf takdirna ae hiya labdiatun. Nah, akhir tafsir hiya kalimah isim domir bari mufasil mabni fata maharoka jadi mubtada labdiatun jadi khobarna kudu ropa alamat ropana doma dohir. Geus teh kitu. Labdiatun deui nu katilu. Dibaca labdiatun wajah katilu jadi nanya. Jadi khobar sani. Jadi khobar sani tina ana. Nah, pintar. Terus ropa itu kudu ropa. Ropa ropana doma dohir. Keur dibaca labdiatan wajah kaopat. Takarak. Jadi maf'ul mutlak. Jadi maf'ul mutlak tina fi'il fa'il anu dibuang takdirna ae ani labdiatan. Ayo tafsir ani kalimah isim isar domir. Ani kalimah fi'il mudhari. Kalimah fi'il mudhari huruf mudharina hamzah tadi parentah kudu ropa ropana doma dohir. Domah muqaddaroh. Domah muqaddaroh. Loba amat nu sarahna. Hafalkeun bang. Heeh, wajar gerak terus aing kitu bae heubeul. Ya maujudah. Heeh. Dalilna JR. Failna. Failna domir anta. Ana. Ana. Labdiatun, labdiatan. Labdiatan jadi maf'ulna kudu nasob alamat nasobna fatah dohir. Heeh, keur dibaca. Dibaca labdiatin wajah kalima. Jadi jadi badal tina amilin. Ah. Salah benar. Benar. Kudu ropa. Kudu JR. Kudu JR alamat JR na kasroh dohir. Tah, ayo gerak. Nu 2 deui ka mana eta nu 2? Wajahna lah. Atuh nu 2 deui mamang wajah mamang jeung wajah kula eta. Beungeut aing rek tarkib ku dia. Masya Allah dia. Yes.